aya ge baheula di zaman Seholil Bangkalan. Seholil Bangkalan teh waliun min auliyaillah. Can lila Seholil Bangkalan mah itu tahap jeung Senawawi lantaran ngaguruna ka ditu ka Ki Ahmad Khatib Sambas keneh torekat ngan langsungnya. Balik ka dieu loba kaistimewaanna, di antara kaistimewaanna nya nama hobina ngaji tafsir, santri ratusan. Eta lu endek ngaji sorop mawa sorop, nu endek ngaji alfiah mawa alfiah, nu endek ngaji johar maknun mawa johar maknun. Tapi nyana ngajina tafsir bae, kudu ngaji sorop kadengina sorop, kudu ngaji nahu kadengina nahu, kudu ngaji fatul muin non fikih kadengina fikih, kudu ngaji tafsir kadengina eta teh nu diajina tafsir tapi kadengina beda-beda. Aya urang mah lain nu diajina tafsir tapi kadengina aya nu nundutan, aya nu cengat, aya nu dula-deuleu bae SMS macem-macem. Sarua kitu nu macem-macem. Tah Ki Holil Bangkalan teh kos kitu. Ditangtangan bae teh ku jawara teh. Waktu jawara naon kitu ngaranna Madura teh celurit pan. Tapi eta Ki Holil mah tenang-tenang bae. Tenang, ahli ikhlas mah kalem bae, boga permasalahanna kumaha Allah bae. Ditangtangan kelut. Bahkan di rogohala dan lain sebagainya kalem bae. Atuh japae emang nang Gusti Allah lain kudu lemah cenah kudu pae dicelurit masalah cek Ki Holil teh. Eta Ki Holil teh kos kitu istimewana. Muridna loba nu teu ngararaji 10 tahun di dinya tapi balik di Ciduhan bisa ngaji. Masya Allah. Meureun tilok adhar jengkol ciduhna. Ki Holil mah. Aya ta Ki Sobari Cilimus teh di ditu kapan 15 tahun pan sepuh Mama Khalil mah sepuh yuswana teh 90 tahun sepuh mempu pupus tak zamanan Ki Hasyim Asy'ari teh mentak aya dongengna istri Ki Hasyim Asy'ari teh kapan mawak Wahid Hasyim bapana Gus Dur dibawa ka dinya Ki Itako ngaranna teh ta ti istrina Ki Hasyim Asy'ari. Assalamualaikum hujan mangkani hujan gede hujan bergan datang ka dinya make daun gitu. Siapa ini? Saya istrinya Ki Hasyim Asy'ari. Oh, pergi kamu, pergi jangan di sini. Kaget, biasa ada tilok itu, ai kadinya ieu mah diusir. Pergi. Atuh saya kehujanan, biarin kehujanan juga. Ceurik nyana balik ka ditu. Pamajikan Ki Hasyim Asy'ari. Balik datang ka ieu mah ceurik kunaon diusir sama Ki Holil. Wah, bukan seusir-usirnya Ki Hasyim, pasti ini ada sesuatu. Pasti ada sesuatu. Geus bae. Kabelah dianya ditafakuran bener baik begitu Ki Wahid Hasyim jadi menteri di Jakarta dek Bandung hujan gede anu luar biasa mobilna teu dikendalikeun teu terkendali nabrak kontainer harita maut berarti mautna dalam keadaan hujanan tahu lah keur dibawa kaki Holil nate hujan gede. Eta teh geus aya nu nafsiran harita kiai di Madura jeung di Surabaya pasti Ki Wahid Hasyim ieu maotna pasti ke kahujanan kajen kukumaha tepat jasa. Begitu boga anak Gus Dur manehanana tadi antarana Gus Dur keur leutik keneh Ki Wahidna ieu tabrakan hujan gede luar biasa. Tak eta teh geus kadeuleu ieu orok teh kena kahujanan sebab engke ieu maot teh bakal hujanan bener bae. Aya deui jelema hayang nyoba jasa Ki Holil dengan susah biasa ieu. Salakina jeung pamajikan ngomong bae, urang cinta jasa jana Ki Holil, sok ngadengkeun urang tang. Heueuh, ceuk pamajikan. Urang ka ditu yuk. Ka ditu teh cenah ceukna mawan naon. Urang mangan bogana ganyong-ganyong. Kajenlah urang boga ganyong ge. Saeutik deui ganyong ge ngan saukur aya beureunan 5 siki mah dibawa dipuntel-puntel eta dipapak ku Ki Holil dipapak. Woi saya nunggu dari tadi sekedar teh alhamdulillah itu bawa apa itu bawa ganyong ini kesukaan saya cek Ki Holil teh aju gegeran ka santrina kulub ya muncak bahasa urang mah kulub gorotok-gorotok di hadiran kunyana kene di dahar eta ganyong 5 beak kabeh
caknya teh berarti kiai urang teh resepkeun ka ganyong ye caknya geus senang hate balik beta nu susah teh kayak urang minggu hareup mah atawa 2 minggu ka 2 minggu deui urang nyaba deui ka ditu maka ganyong lah caknya nu loba bener ganyong nu nyana geus beak ganyong nu tatangga dipaling kunyana hayang kalem ku kiai burung ganyong lain peting-peting dicokelan dibawa ke karung barang datang assalamualaikum Ki Holil ngusir pergi kamu ini saya bawa ganyong tinggal ganyong ya kenal pergi diusir eta si jelema duaan teh diusir ceri katungan ganyong mah diteuneun deui di dinya tah buat kiai cenah ganyong kesukaan kiai suka juga bukan dapat nyolong ya kenal kanyahoan ku kiai nang malin Masya Allah eta Ki Holil karena mantak harita teh aya jawara lantaran di ditu mah loba orai jeung loba kalajengking jadi jawara teh ceramah saudara-saudara sekalian saking banyaknya ular maka ular itu pemberian dari Allah halal udah ular pokoknya ambil goreng enak dan itu kelabang kalajengking juga enak ternyata jawara teh fatwa halal Ki Holil teh sipan itu budak halal orai sebab ular itu sama dengan dan kan sok bisa itu belut apa bedanya belut dengan ular sama ternyata masih enakan ular halal bebejok kabeh masyarakat ka Ki Holil Ki Holil teh haram orai mah atuh orai kalajengking haram atuh kiai cenah kudu ceramah ya tuh kula mah dia teh ceramah ge geus ceramah bae di pengajian di muludan emang orai mah atuh halal haram cek kiai teh pas aya raramean di kecamatan diundang Ki Holil teh diundang di jawara ceramah ular halal kala halal kuari bagian Ki Holil Ki Holil teh bagi 2 aja dah yang haramin ikut sama saya yang halalin ikut sama jawara ya eta hebat ngahukuman teh kos gitu luar biasa Ki Holil cuman enggak lama lagi akan ketahuan halal dan haramnya ya enggak lama lagi akan ketahuan udah sekarang begini aja kita yang haram tetap haram sebelah sini ikutnya sama saya yang halal ikut sama jawara enggak lama lagi akan ketahuan halal dan haram oh ya bener baik 2 poe jawarana disantok orai waktu ke dokter jawara lu hiji deui kena kalah babaturan teh tuh ka dokter terus teu cager-cager oh ka dieu dibengker ka dieu teu cager cek sebagian cenah ieu mah kudu dibawa ka Ki Holil wah tuh enggak mau cek jawara itu kan musuh saya gitu ya musuh tinggal musuh ini mah enggak ada lagi kecuali jampe kiai alah bohong terus geus seseleh nyana geus di Badura di Surabaya ya kalau barang halal mah biasanya enggak ngerusak cek Ki Holil teh barang halal mah nggak ngerusak ini mah barang haram ngerusak jadi haram mah nanti juga akan ngerusak apapun yang diharamkan oleh Allah pasti itu nanti akan jadi kerusakan akhirnya LHDF jawara dibawa digotong kayak Ki Holil kenapa ini jawara sentok ular ularnya haram apa halal sih ya nggak tahu ya kiai bisa bae deui. Kalau kamu masih menghalalkan nggak sembuh, tapi kalau kamu udah mengharamkan sembuh. Itu cuma segitu doang. Haram sembuh sekarang juga. Bener Kiai? Benar. Udah saya haramkan atau itu ular, bukan mulut, tekad hati. Ya. Ya udah tobat dulu, tobat dituntun ku Ki Holil tobat beneran istighfar. Sok sekarang nyatakan saya menyatakan bahwa ular itu adalah haram. Eta ku Ki Holil dikiekeun doang tah beres jampena beres. Ulang cager tah eta Ki Holil teh kos kitu masyaallah mata ku urang di jarahan teh lain lalawara.
eta nu ngadenge bae nu ngadenge tah harita nu ngadenge aya deui masyarakat digegel orai dijampe beres cager tah asal aya deui beres cager mata kieu mah amun di lembur urang aya tah nu digegel orang sok urang beres melendung bisa sama itu mah karomah beda deui karomah mah tuh Masya Allah. Nah iyalah nu diharamkeun cek Holil sudah ada disnya. Hewan yang halal yang mana, hewan yang haram yang mana, itu sudah ada di dalam Al-Qur'anul Karim. Jangan sembarangan, yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan. Itu sudah kehendak Allah. Innallaha yahkumu ma yurid. Masih loba keneh dongeng Ki Holil. Jawaran nu hiji deui ngamuk nang tangan Ki Holil. Lantaran eleh jawaran nu tadina loba pengikutna kuari eleh ka Ki Holil teh. Hatta pengikutna jawara, tah jawara mah pan pengikutnya marah nya nama. Akhirna kabeneran Ki Holil mah biasa jeung pemerintahan teh waktu diondang hadir biasa. Masalahnya nama masa hirupna sebab pemerintahanna harita mah pan pemerintahan jujur. Adil tak kabelah dina makomo sebab di zaman Belanda pan harita jadi milu menegakkan agama di penjara segala Ki Holil di penjara di zaman Belanda ieu mah panjang cerita namun mimiti mah ieu mah eta bae ditangtangan nyana keur hadir jeung para pemerintah lain keur hadir nyieun pemerintah nyieun hiji riungan gede jawara geus daratang tokoh masyarakat pemerintah geus daratang tinggal Ki Holil menca jawara ya nungguan saha deui nungguan kiai nu deuk maca hadiahna kiai saha mama Ki Holil emang lu bisa sapira hadiah kudu nungguan jana kiai nu sejen atuh aing mah aja bisa sapira hadiah lain kitu cenah ieu mah tupangna nama ahli mah teu bisa lanjutkeun ulah kudu nungguan jelema hiji urang ieu jam geus sabaraha ieu teter waktu ulah gara-gara nungguan jelema hiji aju urang kaberangan lanjut tanggung jawab kula sapira Holil pahar aja geus lain kiai aja sapira Holil Ki Holil teu kebal keur menyono ribut dirinya datang naik kuda pan Ki Holil teng ini ya kiainya yang membuat gersak kita ini ngelama-lamain waktu goblok ini kiai kiai biasa we Ki Holil datang turun barang turun tina kuda sukuna dikana taneuhkeun taneuh oyang bleng oyang taneuh barang nyana ngalengkah deui bleng cek jawara kok ini goyang begini ya goyang karasana ku jawara ieu dunia goyang ai kudu sejen mah henteu cek cenah itu kikieuan si jawara kiai jangan ngelangkah jangan melangkah emang kenapa goyang dunia kiai atuh biasa bae goyang asal kiai ngalengkah dunia goyang miringnya na kikieuan geus kieu bae nya nyeklan katihang sagalan gua ditonton ku kabehan emang ada apa dunia goyang Ki Holil seuri bae atuh Ki Holil datang ka diuk jana langsung sasalaman hampura cek nya teh maafin saya kiai udah nggak usah jalan-jalan ceknya dunia goyang ini lain sembarangan kiai Ki Holil teh mantap dijugjug di mana-mana di jarahan teh tah eta kos kitu goyang dunia tak ka jelema nu nang tangannya Masya Allah Ki Holil Bangkalan lain bantrak masih loba cerita-cerita Ki Holil ke insya Allah nah ieu mah keur cerita tadi orai kalajengking nu dihalal-halalkeun ternyata Ki Holil mah dianggap biasa bae sebab eta mah hawa nafsu ujung-ujungna mah eta dijampe ku nyana beres diusap beres datang enggak nu ngadenge harita urang mah ulah tuturuti beres cager eta ku ngadengena doang ngadenge jampena aja kiai baheula beres-beresan jak kana teh tatangga digegel orai beres cager Syekh Holil make Syekh beusi Holil doang di dieu ngaran Holil tah mah pan tukang kieu bae nyampe tah mah Holil lain deui
Imam Syekh Khalil Bangkalan ulama kabeh mempermasalahkan soal bedug cek sawareh bidah cek sawareh henteu cek sawareh bidah cek sawareh henteu eueuh deui nu mutuskeun iwal hiji Syekh Khalil Madura Bangkalan urang ka ditu berangkat seluruh ulama Jawa Tengah Jawa Timur lantaran isme Muhammadiyah geus aya ngajelaskan tentang bedug bid'ah jeung teu bid'ahna berangkatlah ka Imam Syekh Khalil Bangkalan berikut ulama-ulama nu sejen kabeneran Syekh Khalilna eueuh Syekh Khalilna keur eueuh begitu datang ka Imam Syekh Khalil teu aya assalamualaikum teu aya assalamualaikum 3 kali teh ayalah santrina mama nuju teu aya kabeh kaget ieu urang ti Jawa Tengah Jawa Timur jeung ti berbagai daerah dek nanyakeun soal hukum bedug bid'ah apa teu bid'ah kabeneran Syekh Khalilna teu aya yuk urang ka masjid deh yuk ka masjid Syekh Khalil kunaon eta bedug eueuh anu nabeuh tapi sasada sorangan duduk biasa beres kabeh kiai kaget oh iya jawaban berarti menang beureun teu bid'ah nabeuh sorangan mendak di dieu beus aya bedug nabeuh sorangan sing hade kajen kumaha ge kuntil anak tuh mah nah geus beres baralik bae begitu baralik menang sababaraha poe daratang deui kan ka Syekh Khalil aya Syekh Khalilna mama saminggu nu ka tukang kami daratang ka di maksud teh neuk nanyakeun hukum nabeuh bedug jeung hukum bedugna be eta teh sawareh ulama bidah sawareh ulama henteu abdi hayang keterangan ti mama ku bodoh cek mama Khalil nah jadi kiai ku bodoh-bodoh teuing cek mama Khalil ke kami asana teu ngeunaheun disebut bodoh aya eta waktu ka masjid bedug sasada tante heuh sasada eta jawaban coba eta sanu nakolna coba yuk sanu nakolna coba ieu bedug mendak di masjid mah tetep tendenan bedug bae di dieu lamun can aya bedug gegeran bali bedug besi eueuh bedug sementara besi aya di dieu anu boga tanji nah nginjem heula sagedeung bedug tanji nah ieu bedug lain lalawara ingat keur jelema zaman hese baheula ka Mekah suami istri urang Surabaya ka Mekah naik kapal laut begitu geus asup ka kapal cak pamajikanana ka asana urang geuna amat mun ngadahar anggurnya coba neangan kak meuli heula salakina lantaran dititah ku pamajikanna kan turun ke handap turun di handap kebenaran eueuh tangkal anggur nu jualan anggur terus dengan rada kabelah ditu rada kabelah itu aya manggih di pasar bungaheun jasa salakina lantaran pamajikanna hayang anggur ngan begitu dibeli kapal berangkat anggur dibawa datang kadinya buntut kapal kadeuleu waduh aing ka Mekah tinggalan ieu anggur naon hartina cekena ieu pamajikan aing hayang anggur aing balanja demi pamajikan aduh ieu pamajikan kumaha engke di Mekah kapal bebejanya ka pengurus kayak gini teu bisa tuh ai kapal geus waktu berangkat mah berangkat bae cerik nyana dirinya ngadengu-dengu begitu jari ngadengu langsung aya nu ngabejahan pagaweana Pak kenapa nangis saya kan salah satu peserta haji terus saya disuruh oleh istri saya beli anggur cari anggur nggak ada di bawah sampai pasar terus begitu saya dapat anggur sampai sini kapal udah berangkat ya cuk pegawainya tuh bapak ini lagi kenapa atuh ya udah begini bagaimana udah sono aja ke rumah Ki Khalil Bangkalan sono minta doanya emang dia pengurus haji bukan dia mah kiai cuma minta doanya aja ke sono nyana baripu yang bisa naon atuh Ki Khalil sih ceknya na urang ka ditu ge paling ge cenah dijampean dibere cai abeh tarariis doang iya mah pan maksudna lain supaya tis iya ka ditu ka Mekah aduh sakali deui nyana dinasihat ka ditu kaki Khalil
3 kali kakak arek berangkat. Waalaikumsalam. Cek Holil di Madura. Dari mana? Saya dari Surabaya ini. Terus ada apa? Saya kan beserta haji, ini pakaiannya juga pakaian setelan haji. Terus ya saya udah masuk kapal, terus isi saya pengen anggur, saya cari di bawah nggak ada, sampai pasar baru ketemu. Begitu saya udah nemuin, saya ke Cirutaki, kapal udah berangkat, jadi saya ketinggalan kapal. Itu tuh mah harus pengurusnya, pengurus di sono, urusan perkapalan. Coba sono, saya oleh seluruh pengurus suruh ke mama ke sini. Atau mama mah nggak bisa, bukan pengurus kapal, mama mah di sini ngajar amil, jurumiyah. Ya kalau mau mondok udah di sini. Saya bukan mondok, Pak. Saya mah pengen ketemu sama istri. Kalau berangkat, kalau enggak berdua. Ntar saya di rumah sendiri, kan tahu sendiri mah. Caki Holil siapa kadinya baik pikiran anak. Pelantaran ceri kaki Holil bebeneran berarti ya. Begini aja ya Caki Holil. Yuk kita ke masjid yuk. Mas, jadi ajak dah ke masjid. Tuh, lamun ku Haji Pendi bakal diajak ngagibri karung. Punyana, tanah gabeak duit dibere, penblon eta. Tapi ku Ki Holil makan diajak ke masjid, kita ke masjid salat, beres salat sini. Cek Ki Holil teh, nanti jangan kasih tahu siapa-siapa sebelum mama ini meninggal. Kalau mama sudah meninggal boleh kasih tahu siapa saja, tapi sebelum mama meninggal jangan kasih tahu siapa-siapa ya. Ya, sumpah saya mau sumpah demi Allah saya tidak akan beritahu siapa-siapa sebelum mama meninggal. Ya udah merem eremnya nak udah melek bentak barang bentak di jero kapal nyana kikiran we kakiran ya aing di kapal tadi masjid sih kieu deui nyana aing di masjid apa di kapal sih kikiran we nyana kieu we ya ieu mah di kapal gegeraan bae nyana neangan pamajikan wow ieu tah anggur tah kakak di mana bae dipeluk nyana kocek atuh bunga jasa caknya nate atuh kula neangan kakak ge seueur ulah loba omong kakak ge puyeng ieu sabenerna mah teu arti kakak ge cek nate ieu ke bae lah ngomong nang ge bae ngobrol nang ge bae ngobrolna iraha engke lamun mama geus maot lamun mama Holil geus maot kakak diobrolkeun atunya heuheulan kakaknya heulan itu cek nya henteu moal lima geus pokona mah hayu bae urang ka Mekah coba eta Masya Allah tah mantak lamun boga kasulitan tanya ke Haji Pendi Haji kula boga hutang ya kumaha carana ayo ke masjid diajak ke masjid jana boga masjid hasbunallah pan itu tinggal wani mal wakilan rencana ya datang enon mangja ke masjid sia boga hutang bongan sia situ di ke masjid kan pentolol sia mah lain dibere wiridan dicarekan asana nyana balik ngeluh ya Pendi koing diteluh sia teu bisa tapi mama Holil masuk ke masjid salat dibere ilham ku Gusti Allah eta jelema pohara jasa sanggeusna wafat Ki Holil kakarak bebeja Holil Ki Holil Bangkalan pukur mujuhna manehna ngajar jeung santri jol aya urang Arab kan assalamualaikum waalaikumsalam wow marhaban ahlan wa sahlan ya terus ngadengikeun ngaji datang ka magrib barang datang ke maghrib milu berjamaah begitu milu berjamaah imamna kan Kiai Holil lisan Jawa kurang pasehat maca Fatihah pelebah waladhdallina keluar angin waladhdall cek orang Arab itu kus ieu walaytas ieu macana cek didengekeun deui rakaat kadua ghairil maghdubi alaihim waladdallin mau parokohnya nata baroko geus teu kaci cek orang Arab ya pinter mah pinter bae jago mah jago bae ngan kiroat kurang hebat guys begitu jam 12 jana ini pamit begitu pamit iya aya nu ngajaga mau kaget jana wah lulumpatan kaki Holil deui aya naon cek Holil
Waduh, mencari orang mana mau pulang. Di jalan ada mau ngegermin anak itu. Waduh, anak kemana aja ente nyari-nyari anak. Orang Arab kajajaden meruntah matu. Kunon salah gitu tuh orang Arab. Ceki Khalil deh, oh nggak apa-apa. Kalau ada maung di mana saja, jampain aja. Apa jampainya? Udah bacain, bilangin, suruh Kiai Khalil Madura waladhalin gitu. Nyana ngahuleng bae nyana. Nyana ngahuleng bae nu kuaing dipake kampung teh pakai jampe. Harus kira-kira cek urang Arab. Cobalah cek enak. Datang deh kada bener aya ngagerem. Salam dari Kiai Khalil barusan, dia amanat sama saya. Mohon diselamatkan dengan waladhalin. Mau ngaleos. Masya Allah, cek urang Arab aing geus paseh jasa waladhal. Eleh ku waladhal. Naon eta balik deui nya ka ditu ikhlasna waladhalin di buleud-buleud rajaban muludan hayang dibayar tapi waladhalin sanajan keluar angin ikhlas asana sia waladhalin kabeh ya. Ese ku ikhlas mah anggeus-anggeussan ku ikhlas Rumah santren nyana salat maghrib pan seserian di dia di Tuban seserian cak guruna teh sial teh budak sumber jamaah ngaganggu batur saha teh budak teh terus we seserian nya da seuri beres salat tah saha tadi lu seserian nya da seuri kana Khalil ka dia sia kurang seserian sia ngaganggu salat batur wiridan sia ngaganggu seserian bae lain khusus salat kurang sia seserian sakjana mama hatena keur ngakeul katebak heueuh orang mama teh lapar ngimaman jadi inget kang akel keur salat kanyahoan ji mama hampura tuh. Masya Allah kadeleuna mah mama teh keur ngimaman salat kanyahoan ku Syekh Khalil horenganan hatena keur ngakel deuk dahar ye teh tak kanyahoan tak wali waduh masya beda santi ke Khalil teh anu maling gedang teh atuh banteknya aing beuteung aing lapar lah maling gedang kiai dihareupeun di mana deui wah gua da asa-asa kieu wot laporkeun ku lurah pondok aya nu maling gedang saha si fulan panggil ku Ki Khalil panggil gedang bawa sini bawa carekan ku nya nolong gedang kamu nolong paya kamu lain gedang paya. Ki Khalil pohoan habisin sama kamu habisin belah habisin jangan ada yang tertinggal semua apa namanya bijinya juga makan waduh artinya ilag waduh dibari ceriknya diusir deh pulang kamu pulangnya datang ka ieu mah nyeun pondok santrina breg loba jasa wow kata ditakun loba jasa santrina loba terus barisa ngaji nyana kadinya ka Ki Khalil nage ngabagjakeun biasa masalah teh santri-santri nu nyahueun teh apa neuleukeun bae wih si eta teh maling gedang jadi kiai Masya Allah geus sataun teh ka 2 tahun tah santri nu nyahueun teh ka 2 tahun maling aing lah cenah teh aing ngajan kumaha ge jadi kiai asal maling gedang jadi kiai cek nyana maling gedang dilaporkeun deui biasa ku lurahna Pak Kiai ya ada santri nyolong paya lagi biarin aja lah nyana ngarep-ngarep dibawa ku nyana tuh bawa gitu tuh laporkeun deui ku nu saurang yai ada yang nyolong paya biarin aja kalau mau malah udah biarin nyana ngarep-ngarep dipanggil henteu bae sia aja sih aing mah teh dipanggil-panggil ya bebeja deh yai saya nyolong ya kalau mau ambilin sebuah dah wah malah mah kalau bisa lu udah semua orang tahu nggak orang lu udah ambil semua ya besok mau ngebesan Pak Yai wah ceknya lain mah cilaka ya lain deui urusanana
tuh Horenganan nu pertama mah Ki Holil geus deuleu di Lauhil Mahfuz ieu budak teh bakal jadi pikiai eta dibere gedang teh seakan-akan putuh nu mantap siki-sikina titah dibeakeun ulah dibikeun ka sasaka maneh kabeh orang keur nurukeun ilmu. Ki Holil Bangkalan muridna teh muridna ye rakyat melak bonteng asal deuk diala geus kapiheulan ku pamalingan. Asal isuk dek diala geus kapiheulan ku pamalingan. Aduh, sakiana aing nu melak batur nu ngasaan. Kadanan ngajual atuh ngasaan sakiana. Aing bebeja we ka guru aing. Ki Holilna keur magahan santri. Pas jurumiyah, keur magahan jurumiyah. Pas datang Waalaikumsalam bari ceuri. Naon? Ulah melak bonteng ajo. Bonteng dari piheulan ku pamalingan. Ajo maksudna pamalingan supaya beunang. Lah geus bae lamun aya pamalinganana tah mama keur ngaji Zaidun Qaimun bacakeun Zaidun Qaimun artina Zaidun Qaimun teh Ki Zaid nangtung geus bae nya ka ditu bener pas datang ka ditu tah isuk-isuk aya pamalingan keur maling bismillahirrahmanirrahim Zaidun Qaimun pamalingan nangtung bae kieu bae manjur Zaidun Qaimun anu merena wali coba nu merena Habib Rozak gelut di wali banjur wali mah teu kudu hese jeung wali mah Masya Allah sampai sapeting nangtung bae bebeja deui nya ka mama ulah nangtung bae sedangkeun pamalinganna atuh tatangga kula tah ieu mah supaya cager deui cager deui neruskeun nu kamari Zaidun Roja'a Ki Zaid balik hartina bacakeun ka ditu ge datang ka ditu Zaidun Roja'a bang alhamdulillah sakiana aing kunaon ku sia atuh disirep nangtung bae wiridan naon eta asal pamalingan Zaidun Qaimun supaya nangtung bae coba ku aing deuk disiep deuk dicoba bener di kebon nu sejen aya nu maling Zaidun Qaimun terus bae maling sial teu manjur